Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum nagu sarena urang masih kena tiasa batupang nagu dari tiasa seserangan dari soksana semu di cuman tarang langkungan channel Isma pakai kok. Alhamdulillah dina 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 urang naras kena anca dongen katunda dina dina kemari jajerena berah dina kapeuri dina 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 bagian anu kasalapana. Mudah-mudahan kau ini acara dongeng Sunda teh sing ngajantan kan panglipur kalbu pangabrahmana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana. Di mana wae ayana di cuklukna nu samisa mimika cinta tur mikaresep kana seni budaya Sunda tangga-tangga memulai seni urang seni tradisional Sunda. Mitra sapertinya kalong tingana waktu semangat urang dilajengkeun di dongeng Sunda teh milih jeung ngadengukeun di jeung manco dina apena sawang-sawangan prungah. Mitra kaum dangu sadayana. Kana jeung haila anu ngarasa bungah nakaranan. Komode haila barang ningali eta imah teh memang teu gede eta imah teh. Kamar ngekor dua eta imah teh. Tapi katingali eta imah teh sanajan teu gede tapi mungil tur bersih, pagarna pager jangkung. Cetna anu warna koneng. Muh eta imah teh geunah nakaranan. Ramik nu anyar keneh. Tadi di kan. Ah, ieu betah. Nyantos satu di dieu. Saparaha atuh ieu cenah? Nya ceuk-ceuk geung kewe sok aya meusian heula. Tapi yakin ieu teh bade dikontrakeun kitu ku Mang Dadi. Nya, maka mama hoge kitu ngomong anu teh ka euceug kitu ngomongna. Acan lamun aya anu rek kontrak mun sok acan kontrakeun rek bulanan cenah rek tahunan kana terserah eta mah. Tapi nya mawa kamayar ayeuna meureun mah. Soalna kan duit oge cenah nepi itu ka dieu. Engke cenah pake eto cenah duit oge. Nya sok we heula gampang eta mah. Jeung euceug mama rarese lah. Sok we. Cek si euceug harita kalian non ngarana teh bisa disebutkan rom lamanya ahina keranan sebenarnya maka kana teh sabab ku kalakuan kana anu memang bener. Antukna harita kana jeung haila tangis boga tempat tinggal ayeuna nu anyar sakala diakutan itu jeung ieu kira-kira ka aku bawa ka akut mah kana harita netep dia teh imah nyatana imana Dadi anakna Bu Romlah anu pindah nyatana ka Menger. Pala mitra kaum dangu sadayana. Peutingna haila jeung kana anu darariuk ngarasan lantaran ngarasa nyari awak. Haila jeung kana harita anu ngaharuleng lantaran TV can dipasangkeun itu jeung yeuna. Kakara ge beres manehna teu mangararesang keneh duarana ge. Pok harita kana ngomong ka haila anu karunya ulang-ulang lain hulang-hulang bingung itu jeung yeuna. Capek we jeung mah. Haila. Capeknya. Kang, mana itu ngesang kena Haila mah? Karena hari itu baru ngeret karena awaknya Haila. Haila nuntep seket ke kana. Orang Bismillah jadi Kang juga nuntep keganggu deh orang tanya.
nya ila. Tanunya ieu awal tina imah ieu jenting kawas kieu oge. Sanunya ieu imah teh moal berkah ka urang. Amin. Ayeuna anu kawin jeung kana kurang leuwih aya 6 bulanna. Tapi memang can dikarunia budak kari ayeuna teh jeung kana. Kana ayeuna anu ngarasa tenang saterusna kana gerak deui lantaran geus boga tempat tinggal kasur dibawaan mimiti dipetenah-tenahkeun harita ku hayeula dibawaan ka kasur itu jeung dieu pakaian segala rupa dijengjeng-jeng-jeng we seperti biasa ayeuna mah genah jeng-jeng-jeng sabab kamarna anu kasebutkeun gede beda jeung di kamar nu kamari hayeula eta di mana kana geus mah sempit kamarna katurug-turugnya pandangan mata teh kurang genaheun we sabab memang teu diicet eta kamar teh poek we katingalieun. Ayeuna mah katingal hegar nakaranan. Janela aya buhan imah modern jaman ayeuna sedengkeun. Sedengkeun kana imah kana jaman baheula imah kana teh sanajan kasebutkeun rada gede ge lumayan. Tibatan imah ieu nya gedean imah kana sebenarnya mah. Karena harita sanggeus beres babaras beberes itu jeung yeuna. Sagala geus diperenahkeun itu jeung yeuna. Wadahan di dapur geus ditempuk jeung itu deuna. Tengah 11 kana kakara beres itu jeung yeuna. Sareungeun hayeula geus nyangkere we sare lantaran ditah ku kana. Capeun karunya hayeula teh. Antara gawe kawas kitu ayeuna kudu gawe kawas kitu. Buk-buk jeung yeuna. Tapi boh hayeula boh kana sanajan tapi oge manehanna tetep we. Tetap imut, tetap dekat tinggali lelah itu jeng iuna. Beres-beres karena harita beberes itu jeng iuna. Ngepel segala rupa karena mah. Tenyahuan hayila, cek hayila kena isukan orang pel. Ngan perak karunya we karena teh. Jadi puting-puting mana yang nagis ngepel we sorangan hayila mungis tibra we kerek harita. Beres-beres ngepel. Karena oge harita nyimpen pengepelan harita di tanggehkeun dina deukeut pagar di luar. Alhamdulillah ya Allah, beres kabeh ayeuna mah yeuh. Kana harita bari ngesap ngusap leta tarangna. Anu memang ngucur katingali kesang. Hayeula anu neuteup ka kana. Sanggeus kana asup ka kamar. Di mana Kang? Ngepel Kang teh. Hah? Ngepel? Nah ira tuh tadi kugakeun Kang. Wios tidak naon. Haru-harunya ira capek kan. Ah tapi oge wios ya Kang atuh kugakeun. Ih mananya daripada kusorangan. Jika ira anu ngerasakannya lucur karuhung. Tadi hudangkeun ku anu jadi salakina. Wios terus bobosok. Kahila cekana harita bari ngusapan kana tonggongna hayeula. Anu keur murungkut. Kulipak harita hayeula anu ngagulipak. Ngagulingkeun awakna ka kana nyang hareup harita. Kana anu keur diuk we bari sila harita teh. Eta di kekengingan teh Kang Isanan teh. Alhamdulillah kapanan. Ya ngiwai 2.5 juta mah paling tenang. Nah, ada eta mah balik di modal wae meureunan di sakit rumah. Dikana aya utung lah benten Kang. Aya, jadi leuwih utang lila leuwih pas untung namanya aya we. Urang dahar kapanan itu jeung yeuna alhamdulillah lah. Akang ge duka geus sabaraha simpenan sebenarnya geus nyimpen dah Kang teh. Akang nyimpen batet ieu deui geura. Ah, nyimpen sih Akang oge. Seperti biasa we dina awi lah. Ayo di bumi itu teh nu tika kantun Kang naon? Lah iya lah. Lainna parantos imeut da. Cekana harita.
karena anu memang rajin nyimpen duit. Karena ayeuna nyimpen duit teh lain di imahna di dieu da kakara tre atuh imahna di dieu mah. Nyatana di warung kana teh. Dina suku meja anu kabeneran kana teh boga meja nyatana sukuna nyatana dina awi. Anu meunang ngomean kana ngahaja make suku awi teh sabenerna mah sabenerna tilu mah di sukuna teh nyatana dina kaingan anu hiji mah dina awi. Dan niat kana memang arek nabung dina suku meja. Aila nuleuteup harita ka salakina. Sok rasa aneh-aneh salakin masuk itu jeung yeuna. Ayeuna mah geus apa adat salakina teh. Sok aneh-aneh. Kunaon Aila? Teu kana harita nuleuteup ka Aila. Emang sok aneh-aneh nyimpen duit teh di mana we? Ya kan ada penting mah nyimpen duit di mana oge kan manfaat. Biasa kanggo kana kanggo sadayana sanes ngagakeunnya lira kan. Oh, nanti sok aneh-aneh wae gitu kapungkur di bumi gini kan Dina. Awi. Terus di warung di mana? Ya awi sami, yang ada pun meja. Mana pun meja? Oh, rata kaki meja teh kanjang celengan. Oh, ya Allah. Ya udah satu ketang gitu mah. Enggak hilang lagi ngirian kadinya. Iya. Tergantung air. Aila nu neuteup seukeut karena ari teh kulepak kan kulekeun awakna. Jep kayaan eta peuting ari teu jempek. Aila jeung kana harita nu terek sare bae duanana. Udang capek kudu capek deui ayeuna. Ngan beda capekna ayeuna mah meureunna. Isuk-isukna kana jeung Aila nu katingali. Geus mararani. Parama da moal ka mararana, Aila moal ka kampus. Karena oke okay, muaka sekolah atau tapi muaka mana-mana iwal tika dinyawa ya duan naik ke pasar merina. Kegiatan lain iwal tika pasar jeng ke pasar ngalah duit nanti dah memang di pasar nyetana dagang Indomie rebus nyemak sinate mie rebus dagang oke okay, kopi yang lain sedengken di pasar harita Darman anu ngadadaguan anu ngadadaguan dunungan anaknya tena kanan can wae datang. Ayo kemana jenanya dunungan teh can datang wae ya teh aing capek ya tita tadi an aing tita tadi pesan teh kumaha ya teh gela tu aing ke kemana-mana liur ya kemana tu aing mah. Darman harita beri keselina karena nantaran karena jeng Aila anu memang keberangan sarena anu bantah terus tempur teh ya buat tinggal jadi kumaha-kumaha keberangan ya mana nama oke sholat nanti kai kan terus sholat sari dui sakudeng harita teh akara kulunyung Aila ala Aila jeng kana hijuan oja anu pake kerudung meleteng na karena gelis na karena ayuna kan Arita sekana ngegeruan ke Darman. Ayo mana kegeruan datang aing waktu liur capek do tidak tadi tukar-tukar di wae wunu mantuan anjir oi. Oh ayah nawe orang terus beres imah mana itu kan teman tuan jadi mantan sama di dia orang mau beres imah gak sepindah mana oi gak sepindah mah oh meninggal pindah lah. Darman kita hidung tidak segitu dong ngomong nanti nyambung lah gitu lah pertama dah Darman teh atur ke nyahong Darman memang gitu kayanan mun geus teu nyambung nya teu nyambung tapi salama ieu karena gawe mah tetep suhu Darman antukna karena jeung Aila karena nu nahir cai Aila oge na ngagolakeun cai nu gede geus hampir beak lantaran tipe tingkene yang berhenti subuh nah memang Darman kadang sok balik kadang sare didinya gitu gak goler wedi dan meja didinya oke okay. Tawa make samak dihanap gitu udah buat ayah didinya samak tempat letik tara rada kau okay, yang mahi jang sorangan menyamahi wedi padang duaan gitu mahi tete yos tete Darman kadang mulang kadang hente
Subuh-subuh Darman sok biasa we geus ngawuru geus hudang geus aya nu gedor itu jeung ieu nu kupagawe nu kara ieu itu jeung ieu na. Mantak Darman geus jam 7 jam 8 teh geus ripuh na karanan sabun ti subuh gawena manehna mah. Sedengkeun kana oge ngagaji Darman harita sesuai we jeung tanagana kitu. Henteu kana-kana kupagawe kitu terus digaji leutik. Henteu Darman biasa we gaji. Aparan teu gede sabarera ieu we meureun rada dibedakeun saeutik mah. Tegung sirila harita kadarinya aya nu darariuk tiluan. Bapak-bapak entang sudah mah. Punten sareng Pak Kanai teh. Mohon Pak. Oh, nepangkeun Bapak Imran ieu teh. Oh, Pak Imran, kami di mana, Pak? Ayo pergi sana, gitu ya. Jadi kia itu, Pak. Perkawis bumi, ya. Oh, bumi. Oh. Mang Badri akan dia tuh. Pak Badri teh ke siang cenah ka dieu na. Punten atuh. Pak Sanami teh, Pak Kananya. Mohon Pak Kana. Punten atuh urang ngobrol heula pangeutan sakedap tiasa kitu. Oh mangga mangga. Hayang. Akang jeung marek ngobrol heula meureunan. Kang, mangga. Teu kaila harita. Anu manggut. Nita kadu jadi salakina ngobrol harita jeung Imran. Punten Pak Imran, pada di dia tapi pada di itu we di itu dah sareng bapanya nak mobil di itu dah. Oh mangga atuh ditu mah. Antukna harita sanggeus pamitan kana jadi pamajikan anak lewat sue kana harita ngaleos. Pamajikan anak harita teu poe seukeut harita ningali ka kana anu ngaleos. Ditinggalkeun ku kana harita tukang dagang harita kadarinya saware mah. Besok biasa we nalong. Ningali nu ngaladangan nya tana haila nu geulis rancunit harita tukang dagang sumanget parang geulis. Teh haila iya ya, mamang iya tah, non ngarana teh, direbus direbus mirebus. Ah, sabar hiji mang? Tilu we tilu, kopi nawe tilu, ide ngunggulnya. Kana kemana kana? Tuh nuju ke bumi hilap pegoge. Oh. Lagel neng ngaliat cacan kedumuran kalinya. Mohon cacan dipercantan penginten. Ya tuh mudah-mudahan weh kepain banyak. Amin. Apunten neng kekap, paling itu kan nya. Kalau di pojok teh geningan. Oh mohon kereku Mang Darman ya. Mohon mohon mangga. Harita tukang dagang bara lagel sebenarnya. Sebab nyaho. Eta pemajikan kan sana jangan gelis kan terharu sepe jadi semangat teman ayah budak eta kadinya teh kitu mun aya panjikan kana kadinya teh lain hayang itu jeung ieu nang resep nempona da bae aku geulis teh geuning kana anu balik ka imahna harita ngabarengan mang Pak Imran. Pak Imran teh hiji jalma anu juga lah kasebut nang antara berdegong manehanna anu rek meuli imah teh nu geus siap aduitan ya terang ka Badri mamangna. Karena anu cicing di Jawa tara balik-balik ke Bandung. Agus tepi ka imahna harita tukung sirila oge datang Badri harita anu kana motor. Badri jeung nu jadi pamajikan anak nu ngaran Ela. Mang Badri. Mana pamajikan keningan? Kira harita di itu di pasar. Oh di pasar. Ya Pak Imran ke pasarnya. Nyabu saya ke pasar bieta jeung dicepi. Oh gitu. Jadi ki itu nak udah memanggil lilin tekarunya gitu dalam kumah tu memang kapan ada pangalap butuh itu. Perkara imah dijual teh sama sebenarnya memang teh tega kemana
Ini cingan ya ima, tapi dari kumah ada ima memang ima warisan ini nak. Nyatir naon mang. Benar tapi oke, okay, enak sepoga tempat ngontrak di dinya. Oh, jadi kieu na ite. Imah teh lakunan teh 3,5. Teh 3,5. Aku emang sabaraha? Sama biaya teh duit ka hiji rusuh ngajualna ka dua-duana. Memang cenah kaya na di jero. Kepan di jero oge, di dia motor saya sewatkeun ka tamad dia, Pak. Mang. Jeung imah teh ieu teh da. Teu bala locor jeung teu bocor na talang hungkul jadi dapur. Di dapur hungkul nu kaluarna hungkul da di jero mah henteu. Nyai teh geus diilikan kemari kitu kieuna. Imah teh ieu teh lakuna 2,5. Ya cekeng teh da kumaha tuh ceuk hayang mah heuh. Tapi lakuna 2,5 keur mah mamang da butuh pisan deh. Emang mamang butuh jang naon gitu mah. Mamang teh butuh jang namahan meuli mobil. Tapi ora mamang duitna kurang nya geus we imah nu di Bandung cing teh boga imah ieu di Bandung nya geus keur cicingan ku maneh kana. Padahal kumaha-kumaha ge da anger we imah sararea emang di mah tinggal urang hungkul duaan meureunan. Tah ieu imah teh laku 2,5. Tah ieu ieu tah. Karena hari tengah hulang, laku imah 2,5. Lamun laku 2,5 temal jadi manehna boga duit gede. Ya tidak naon mang laku mamang gue. Karena menuturkan, oh gitu eh, hampur ada lain hayang. Itu jeung ieu, nah mang oge. Tah duit emang geus dikadieukeun, tah duit emang geus aya ya duitna. Rek ditaepkeun kana ieu bisi gitu ieu mata bare kes. Ieu teh boga ATM mang. Teu boga ATM. Nya teh lagi boga ATM kalaka. Ya buan teh dieusian teh jadi angus aja can nyeun deui kitu. Ya mun bisa manyang geus di kes atuh mang. Ieu teh masalahna mun di kes teh duitna teu mahi euy. Aduh. Ah kumaha teh nya? Karena harita buak liuk bingung kumaha. Boga apa manehnya? Apa nak? Ayah sih apa mah tapi dah apa kieu mang teu ieu mah bisa ka ieu mah leutik siramna mang. Aduh kumaha tuh nya? Ayeuna pamajikan boga sugan mah. Kalau mang tanyakeun ka pamajikan atuh, uang telepon ka pamajikanna. Halo, Aila. Kang. Aila, ATM-nya masih aktif kan? Aktif Kang. Beranam gitu. Iya memang berarek ATM ke ATM Aila. Oh nyemang tuh. Kau Aila di ikan di ATM ke atasannya di nomornya dipastikan ke. Dan tuh satunya. Arita Haila langsung we mikeun nomor HP eta nomor rekening rentring cah HP kana arti ngon. Ayo mang. Tah ieu sawarehna dicekal bareun ku maneh. Tah. Ur 50 terus anu 70 deui mah meureunan. Ya ditepkeun meureunan. 70. Oh kan 2,5. 2,5. Itu 125 ewang memang. Untuk masalah kieu anu 5 juta teh. Ya pake kali itu kan ieu kemari jadi dipotong kumang. Ya yang kepentingan weh itu jeung ieu nah supaya jadi apa naya kekurangan itu bayar itu bayar ieu nah apa ieu teh meureun. Karena ngahulang diwae. Kerman 2,5 kemana tetap percaya sebenarnya. Tapi antuk lain karena hari tepok yang ngomongnya tidak naon mang. Sekiranya ya nuhun deh mudah-mudahan si manfaat ku abdi. Oh tidak naon sok we. Ampura mamang oge jarang ke Bandung. Iya jarang naon ulin atuh maneh ka Jawa ka ditu. Mun mangkela ira-ira gampil.
Cekana hari tadi nah hati menajis tinggur ulin ke Jawa. Ningali Pak Baroman pemajikan agak cenah sayang babuken kena irungan. Sugan ngomong kur tadi weh hungkul nanya sekali. Enggak sekali nama cekana cemerut. Ih, mantak najis nak kerana cekana hayang-hayang. Apa buke cenah gak cukang irungan. Lawan di totong panon cenah gitu. Para mitra kaum dangu sareyana. Kira-kira jam 10, jam setengah 11, si Mamang harita geus baralik ka beharana. Langah leumpangna dangah. Naek kana motor. Harita pamitan ka kana anu keur ngajanteng we harita. Dedengkeun Pak Imran harita anu teu milu balik. Naek kana harita ngareret sanggeus Mamang nak jeung jadi pemajikan anak harita ini. Pak Imran harita neuteup ka kana. Jang kana mun pa. Eta teh lanceuk atawa Mamang? Mamang pa. Karunya Jang. Naon da ti bapa mah eta teh mun percaya Ujang. Ngajual sabaraha cik? Hampir 500 ieu teh. Inilah inilah pak, mularas pak. Ih, papa nunggu duitan anak. Papa tetep milu ngomong heh dak. Hari suku mah gitunya lah asa harulin leta jangan pada mama papa terasa kan nasaikur kadeng itu asa tengah barijeng dipotong deh cenah 5,000. Berarti Ujang teh kebagian 120 kuduna. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah tetega teuing. Ujang deui ditu ngomong itu jeung ieuna narima we pak. Abdi mah pan. Aku masuk ku mage narima we pak lah wios we. Asa kalupi ge maretan aya nomor itu geuna. Geun wios pak. Deuh tuh ingkarunya. Keur mah geus teu boga saha-saha dilicikan ku dulur. Eta teh nu tadi teh warung. Eh bapak teh tadi dituduhkeun ku si ibu nu dia dari payun eta can di pasar taroskeun we can tak di pasar ka pasar tadi bapak teh da hoyong pepenak. Oh nya teh warung abdi pak. Tapi teh sama sadi dinten teh hanya kitu teh we ngaduh warung unggul pak. Ari istri ayeuna eta nu tadi aya di warung. Oh eta teh istri nya teuing eta. Geunjang nya. Hirup mah sugan we atau ayeuna urang tina peurah teh naon teh tina kapeurih ayeuna urang teh sugan kahareupna jadi peurah maksudna peurah ieu lain maksudna peurah urang galak eta jeung ieuna lain kapeurih urang tina naon teh peurah teh kapeurih urang teh sugan ke jengkena cing kaubaran pikeun peurah kahirupanan urang bisa ditinggali ku batur itu jeung ieuna urang ayeuna kasebutna peurih we dina sagala-galana hirup kasebutna tah bisa disebutkeun urang loba kasusah loba kabingung memang kitu ieu ari hirup tapi mudah-mudahan we kahareupna mah hirup Ujang teh sing bisa tinggalieun batur amin tah amin bapa kami teh di mana kitu pak ari bapa mah asli mah Cianjur Ciranjang, bapak teh asli mah. Kan pamajikan orang dia, orang Cijerah. Hari bapak mah, asal nanggawe di Pertamina, di hula mah, ngan ayin atas pensiun, geus kolot bapak bapak teh. Ya, boga duit cetek saeutik bapak teh nyebelikeun ka imah. Hanangan, kabeneran, pangih jeung anu rek ngajual imah dina media sosial. Oh, jantan sanes patah panggit. Nyeta sanes. Ya, pepanggihan weh. Rasanya bapak teka dia ngalong, tapi tenuju jangan di jatuh ayah. Hai tate. Oh, gitu. Mohon mang, apa? Ya, bios weh lah. Abis pepanggitan nampi weh, sekumah-sekumah, oke. Hampir 500, jang. Iya, teh.
kirang